Good Mary of Bethania, bari di Bethania di imah semen nulepra sakumaha anjona cari kahandap dahar aya datang hiji awewe mawa hiji kota kalabaster tina ointemen tina spikener pohara berharga jeng manehna pepes kotak sarta dituang kana sirahna. Jeung aya sababaraha anu boga indignasion dina diri sarta ngomong naharuntah ieu salep mijieun pikeun eta bisa geus dijual leuwih ti 300 pen sarta dibikeun kanu miskin. Jeung maranehna murmurin ngalawan dirina. Jeung Yesus ngadawuh hayu nyanyalira maha ngaganggunya. Anjeuna parantos ngalaksanakeun padamelan anu sae pikeun kuring pikeun anjeun gaduh nu miskin salawasna sareng anjeun sarta iraha wae anjeun resep anjeun tiasa ngadamel aranjeuna alus tapi kami henteu salawasna manehna geus ngalakukeun naon manehna bisa manehna datang akorehan pikeun anuin awak mah pikeun dikubur. Satemena kami nyebutkeun ka anjeun di mana wae Injil ieu bakal diwawarkeun di sakuliah dunya ieu oge yen manehna geus dipigawe bakal disebutkeun pikeun memori dirina. Markus 14 banding 3 minus 1. An Yesus Kristus nyalametkeun. Manehna bakal mawa mudik putra jeung anjeun bakal nelepon ngaranna Yesus. Pikeun manehna baris nyalametkeun umatna tina dosa maranehanana. Matius tabuh hiji langkung 20 hiji wengi sabab Allah kacida mikasih dunya. Nepi ka masihan putra tunggal na yen sakur anu percaya ka anjeuna ulah binasa tapi menang hirup langgeng. Yohanes tabuh 3 langkung 16 enjing-enjing. Isa ngadawuh ka manehna kami teh jalan kabeneran. Jeung kahirupan moal aya anu datang ka Bapa tapi ku kami. Yohanes 14 banding 6. Henteu aya kasalametan dina anu sanes sabab teu aya nami sanes dihandapkeun langit anu dipasihkeun ka manusa di mana urang kedah disalametkeun. Rasul tabuh 4 langkung 12 enjing-enjing. Keur kuring dikirimkeun ka anjeun mimiti sagala nu kuring oge narima kumaha nu Kristus pupus pikeun dosa urang nurutkeun kitab suci sarta yen anjeunna dikubur. Sarta yen anjeunna naros deui dina dinten katilu nurutkeun kitab suci hiji Korintians 15 banding 3 minus 4 disaha urang boga panebusan ngaliwatan getihna panghampura dosa nurutkeun rices rahmatna Efesus hiji banding 7. Ia opat bebeneran anu urang kedah ngartos lengkep hiji Allah nyah pisan ka anjeun. Gusti hoyong anjeun gaduh hirup langgang di sawarga sareng anjeunna sabab Allah kacida mikasih dunya. Nepi ka masihan putra tunggal na yen sakur anu percaya ka anjeunna ulah binasa tapi menang hirup langgang. Yohanes tabuh 3 langkung 16 enjing-enjing. Gusti hoyong anjeun gaduh kahirupan anu seger sareng bermakna sareng anjeunna. Maring datang lain tapi pikeun maling jeung marehan jeung mancurkeun. Kami sumping supados aranjeunna gaduh kahirupan sareng supados aranjeunna gaduh langkung seger.
Yohanes tabu 10 langkung 10 enjing enjing. Anaos ieu seueur jalma anu henteu ngalaman kahirupan anu bermakna sareng henteu yakin upami aranjeunna gaduh hirup anu langgeng sabab nyawa manusia teh sifatna dosa. Eta sababna anjeunna dipisahkeun ti Allah. Kabeh geus dosa pikeun sakabeh geus dosa jeung datang pondok tina kamuliaan Allah lumtabu 3 langkung 23 enjing enjing pikeun cinta duit mangrupakeun akar sagala jahat. Hiji Timoteus tabu 6 langkung 10 enjing enjing upah dosanya eta maot. Pikeun upah dosanya eta maot. Roma tabu 6 langkung 23 enjing enjing. Kitab suci netepkeun 2 jinis maot maot fisik sareng sakumaha anu ditunjuk pikeun laraki sakali maot tapi saatos ieu pengadilan Ibrani tabu 8 langkung 27 enjing enjing. Maut spiritual atau separation langgeng ti Allah di neraka, tapi nu fearful jeung membeli jeung abominable jeung murderers jeung warmongers jeung sorcerers jeung idolaters jeung sagala liars bakal boga bagian maranehanana di danau nu gurnot ku sanajeung brimstone nu maot kadua. Wahyu 21 banding 8. Namun manusia papisah jeung Allah lantaran dosana naon solusina pikeun masalah ieu. Kurang sering mikir yen solusina nyaeta agama pagawean anu heip sareng tata krama anu heip. Tapi mung aya hiji solusi ti Allah. 3. Yesus Kristus nyaeta hijina jalan ka surga. Ieu deklarasi Allah. Isa ngadawuh ka manehna kami teh jalan kabeneran jeung kahirupan. Moal aya nu datang ka Bapa tapi ku kami. Yohanes 14 banding 6. Anjeunna mayar hukuman pinuh pikeun dosa urang. Pikeun Kristus oge geus sakali ngalaman pikeun dosa nu adil pikeun nu teu adil yen manehna bisa ngawa urang ka Allah keur nempatkeun maot dina daging. Tapi Ki Kenneth kusumanget hiji Peter tabuh 3 langkung 18 enjing enjing disaha urang boga panebusan ngaliwatan getih nak panghampura dosa murutkeun ricas rahmat na Efesus hiji banding 7. Anjeunna boga janji hirup langgeng. Sing percaya ka putra bakal boga hirup langgeng tapi murka Allah tetep dina anjeunna. Yohanes tabu 4 kirang 24 enjing enjing pikeun upah dosanya eta maot. Tapi kurnia Allah nya eta hirup langgeng ngaliwatan Yesus Kristus Gusti urang rum tabu 6 langkung 23 enjing enjing. Pat kurang kudu percaya ka Yesus Kristus pikeun disalametkeun. Kasalametan urang teh alatan rahmat Allah ngaliwatan iman ka Yesus Kristus. Pikeun ku rahmat anu ye disimpen ngaliwatan iman. Sarta eta lain tina your service eta kurnia Allah teu karya les sahawai kudu balas. Efesus 2 banding 8 minus 8 pikeun saha wae anu nyaulan nami Gusti bakal disalametkeun. Rum tabu 10 langkung 13 enjing enjing.
Doakeun ieu kalayan iman Gusti Yesus hatur nuhun pisan pikeun mikanyalah kuring. Kuring ngaku yen kuring dosa sareng kuring nyuhunkeun panghampura anjeun. Hatur nuhun pikeun maot anjeun dina kayu salib dikubur sareng kabangkitan pikeun mayar sadaya dosa kuring. Abdi percantan ka anjeun salaku Gusti sareng juru salamet abdi. Abdi nampi kado anjeun hirup langgeng sareng abdi pasrahkeun hirup abdi ka anjeun. Bantosan abdi pikeun nurut kana sagala parentah Gusti sareng janten pikaresepkeun di payuneun Gusti. Amin. Pami anjeun percantan ka Yesus Kristus hal ieu parantos kajantenan ka anjeun ayeuna anjeun boga hirup langgeng jeung Allah. Sareng ieu mangrupikeun wasiat anjeunna anu ngutus kaula nyaeta yen saha wae anu ninggal putra sareng percantan ka anjeunna magaduhan hirup anu langgeng sareng kuring bakal ngahudangkeun anjeunna dina dinten terakhir. Yohanes tabuh 7 kirang 20 enjing-enjing. Sagala dosa anjeun geus dibayar jeung dihampura. Kapungkur ayeuna kahareup. Tapi ieu lalaki sanggeus manehna kurban hiji kurban pikeun dosa salamina niup turun direngan ka tuhu Allah. Ibrani tabuh 10 langkung 12 enjing-enjing. Anjeun ciptaan anyar dina tetempoan Allah. Eta mimiti kahirupan anyar anjeun. Kituna lamun aya menjadi di Kristus anjeunna makhluk anyar hal hebel anu kaliwat jauh bihol. Sagala hal anu jadi anyar 2 Korintus tabuh 5 langkung 17 enjing-enjing. Anjeun jadi anak Allah tapi saloba narima manehna manehna mere manehna kakawasaan pikeun jadi putra Allah. Komo kamaranehanana anu percaya kana ngaranna John tabuh hiji langkung 12 meni karya alus secara pikeun urang disimpen tapi hiji bukti atawa buah kasalametan urang pikeun kami workmanship na dijieun dina Kristus Yesus pikeun karya alus nu Allah had sameme ordenin urang kudu lempang di antarana. Efesus tabuh 2 langkung 10 bumi, Allah ngaberkahan anjeun.